Bapa anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badan raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatang nya teh karaos ayeuna nincak bagian ka-35. Mitra anu mulia, geus kitu mah tong boroning berdak ngora. Nu atah pangalaman malalat ku pangabisa cacakan Mang Udi oge. Kasebut nu loba pangalaman bari saeutik gedena nyangking pangarti tina bam ulid bela diri. Ari ningali kayan inon kitu mah siga nu edan radah marmi rek ningharepanana oge. Kitu deui nu sejen saurang ge eueuh nu wani ngadarekeutan. Nafsu inon bener-bener ngagidir ambekan ngahegak panon runut rinat semu giras. Jeng berem tewida timat tamuning edan. Harita kardinu keur ngajoprak teh gancang. Aya nu mangul ku saurang budak ngora di bawah ngejat sabab sieun tuluy dipahalaku inung. Nyiromlah oge pamajikanana nuturkeun bari rawah riwi. Durug-dug nyisarti. Pamajikan inon digusur ku Mang Udi di bawah ka imah sabab hariwang sok sieun nyisarti dipahala. Atuh kari inon we sorangan nu keur jalang-jeleng di buruan. Amekan ngahega kesa ngoprot masihan sakujur awak. Gek inon diuk dina golodong, telila kalacat ungah ka imah, ngadon ngaruksa kana paparabotan. Piring jeung gelas dina lomari ancur kabeh, sirilik ka dapur. Jebrod, jebrod seeng nageun nu dihabu bari aya sanguan teu ditajong. Atuh sanguna tina asupan paburaset, jagong garing nu ngagarantung dina luhureun hawu di jambretan ti sirikna tuluy diluluh. Geus kitu mah inon katepas deui ngajega dina lawang bari nulak cangkeng. Gek inon diuk dina babalean taksiran ngarasa lungse beak tanaga. Cag nyaritakeun kaayaan inon, malikan ka Nyi Sarti pamajikanana dibawa ku Mang Udi. Ka imahna keur ditanya ku Mang Udi, bari disinghareupan ku sababara urang tatanggana Mang Udi. Heuh, kumaha pipikiran si Inon cenahnya? Alabatan tinu teu hideung ngadon amuk-amukan kitu. Pada cek dewek masa kurangku maha belana nu jadi pamajikan. Asa kurangku maha kanyaahna nu jadi minantu. Maneh nanya nangan panyakit sakitu geus lilana bari ditambah-tambahkeun ka ditut ka dieu. Ku anak pamajikan jeung minantu. Kamari ieu waktu maneh dibawa ka rumah sakit tina alatan ngelebok endrin. Minantuna keneh nu nguruskeun ka ditut ka dieu. Tapi akhirna mah nu asih dipulang sengit teu beda tinulungan anjing ka dempet si Inon mah. Eta kunaon atuh mimitina teh Sarti? Cek Mang Udi bari ngareret ka Nyi Sarti nu keur inghak-inghakan kene. Duka teuing ari pasal-pasalna mah Mang Udi ngan katingalina kukuring mah geus tilu poe, Mang Udi. Manehna teh juda jadeud we ditanya teu nemalan. Ari tadi kuring keur mocelan jagong garing, pelakeun nyaeta rek ngarengayuman anu teu jaradi. Manehna cocorokan ngagegero kuring. Gancang kukuring disampeurkeun ka tepas bari ditanya aya naon ngagegero bae. Pokna teh ari siang ngajerog we di dapur keur naon haon cen kitu. Cekuring teh keur mocelan jagong garing, pelakeun.
Geus kitu mah ujug-ujug ngambek majarkeun kuring marak teu buru-buru nyodoran lebokeun sakitu. Sedang kuring keur nyaung can asak. Dibejakeun can asak kalah nampiling ka kuring bari nyarekan beak bersih make nyebutkeun sia kawas jeung awewe pangeretan. Abong kena awing aing keur eueuh deuleukeunana. Nya ku kuring teu ditema sabab teu ngeunah disebutkeun awewe pangeretan. Ditemal kitu kalah beuki nafsu terus nyiksa ka kuring. Sakitu alatana Mamang Udi. Padahal kurarasaan masa kurang kumaha kuring ngawula ka manehna. Kitu deui kanyaah tinu jadi anak jeung minantu. Meureun ku sararea ge kanyahoan bana beak awak kuring jadi ruksak ieu teh. Ceuk Nyi Sarti segeruk ceurik deui harita teh kanyinyerian. Oh, danya kumaha ge ka Bandungan kanyaah maneh jeung nu jadi anak ka Tut Minantu teh. Tapi sabalikna si wewelekna eueuh narimakeunana pisan eta bejana si Jenil dikakalakeun cenah ku salaki maneh Nya Sarti. Mang Udi nanya kana urusan si Jenil. Nya, samalah nyaritana ge di mana si Jenil aya lahoho kaburuan. Komo lamun wanina teh ka imah rek dibajeng cenah cokorna kitu? Tati harita sok buat baeut bae. Tema Nyi Sarti. Heueuh, ngabajeng cokor jalma teh babari kitu. Sok lalawara teuing, mah rek ngabajeng cokor si Jenil. Na samarukna kumaha ari si Jenil teh? Nya ge jelmana campieul loba pangabisana mah lumayan katamah-tamah budak ngora tanagana keur meujeuhna bedas sakali ngababetkeun ge pirah ku si Inon teu ngajoprak jabati kitu kungsi ngalapangarti mangaye naon teh tina sagala nanti kamang dinta tek saksian ku sarerea lamun si Inon wani ngayonan si Jenil ripuhnya meureun ditotog-totogkeun mah ku si Jenil lalawara teuing ngambekna si Jenil cek Mang Udi nyaritakeun perkara si Jenil da memangnya si Jenil lain jelema nu malarat ku pangabisa sepi ku pangarti saeutik gedena geus guguru kana urusan bela diri ti Mang Dinta. Jadi lamun Inon rek ngayonan si Jenil teh mah moal mahi moal kaigaan komo kitu Inon dina waktu ayeuna keur nyanangan panyakit. Da eta tu emak sok tara beunang dicaritaan ceuk kuring ge lamun si bapa keur ngambek teh tong dilayanan emak keun mah antep malah singkahan angguran mah. Dilawan mah lain lawaneun geus sidikitu mah. Cek Nyi Romlah ngagelendeng indungna. Heueuh, na maneh nu rek ngeunah kitu nu jadi indung disebut awewe pangeretan. Bari ka nyaah indung kana jadi bapa teu dicarimakeun. Tema Nyi Sarti bari ngareret. Lah meungeus teh teu jadi omongan ting mah keun melah naran tapi ku sararea yang nyaho rek kumaha manehna. Para mitra sadaya. Heueuh, geus antep bari nage lah. Anu bar jelema kitu mah. Mang Udi nuluykeun caritaan Romlah. Geus kitu mah jep jarempe sanggeus Mang Udi nyarita kitu guru tak dua urang lalaki ngora keneh arungah si Horeng si Jenil jeung si Taslim. Manehna pareng ngaliwat kaburuan Mang Udi rek ngarala awi katingali di imah Mang Udi loba jelema. Disangka si Jenil mah anu gering atawa Mang Udi kapapatenan. Assalamualaikum. Si Jenil uluk salam poh ku Mang Udi ditemalan. Samalah nu sejena remalan meh bareng. Waalaikumsalam. Aye geuning ilaing das di marana euy. Cek Mang Udi. Puguh rek kalebak ngalawi keur ngomean pager. Ditubruk ku bodo mah Bang pager. Pager aduh pareng kuling ngaliwat kaburuan katingali loba jelema. Disangka ku kuring mah aya kapapatena nu mata kuring nimpang ka dieu. Geuning eta Nyi Sarti aya didi keur naon? Cek si Jenil para mitra sadaya bari ngareret ka Bisarti. Keur ulin we atuh jeung Jenil. Tema Bisarti nyebutkeun keur ulin. Eta euy si Sarti teh jeung anakna ka Tut Minantuna aya di dieu teh ngahaja ku dewek dibawa ka dieu. Nyeta nyingkahan si Inon hayong ngadon galungan jeung si Kardi Minantuna. Cek Mang Udi ngajelaskeun. Hor, baru tas galungan? Na kunaon pas bolona galungan kitu? Pertandingan? Cek si Jenil ngareret ka Kardi nu keur meleng. Ah, biasa we, geus teu aneh adat si Inon teh ya, atuh. Teu ngarumasakeun geus sirup rarempo. Eta meureun mah peuskeuyang duwe manehna ijideun ka kuring. Aya beja kuring dikakalakeun ku Kang Inon. Samalah ngancam rek mahala sagala ka kuring. Nyawa setan Kang Inon ngakalakeun ka kuring ceuk indung budak we manehna ge bebeja beja ti batur seuna. Tapi keur kuring mah ngadenge beja Kang Inon ngakalakeun teu lain amek kalah hayang seuri nya. Cek si Jenil bari mesem. Lah, keun bae didenge teuing Jenil da geus kitu adatna si eta mah. Dilawan ge karo-karo gelo atuh. Mang Udi manghariwangkeun ingi si Jenil ngajorag ka Inon. Heh, lain ku kitu we wani gede hate rek ngabajeg sagala. Ari dilawan mah moal ku kuring ge. Lain kuring teu wani ning hareupan Kang Inon. Sarua jeung kuring ngayonan bangke atuh.
Puguh lamun ngagugu nafsu mah ngadenge bejak itu teh yen kuring dikakalahkeun ku Kang Inon. Kawasna kamari ge kuring ngadatangan ka manehna. Harita beungeut maneh kunaon Kardi meni bareng-bareng ieu gareng nu kitu? Cek si jendiel ngareret ka Kardi. Kakara awasin kana beungeut nagarina atuh dipangjawadkeun ku Mang Udi ngajelaskeun. Oh, apandas galungan jeung si Inon. Di barado leungeun aku barudak di dieu bari ku anak dewek dihompet beuheungna ti tukang. Malah tinggal debut di luar nada rubu. Sigana lamun si Kardi teka buru-buru terburu di bawah mah pasti ruksak ari tepi kapayah mah walau alam. Cing minta cairan karena gelas nyerolah. Cek si jendel maksud nama rek mubaran Kardi. Dihara rese nyeromlah meloyong ka dapur nyokot cai tina gentong karena gelas. Song dibikin ka si jendel harita si jendel ngaluarkan hiji parabot. Tayalian keris kujang pamereti jenatna aki wiranta nyata aki nanyi sarti. Celom keris kujang diancelomkeun kana cai tuluy gegeryeman bari dipalencrong ku sarerea. Heuleut sawatara menit keris kujang diangkat kalawan dibungkus ku lamak bodas. Leguk si jendil nguyup cai, sabrot beungeut Kardi dibura meni kuyungus. Geus kitu malas-las diusap ku dampaleungeun. Dadak sakala beungeut Kardi nu garineuk cageur urut-urutna acan. Atuh tong boroning barudak ngora sanajan Mang Udi oge nu geus nyedek ka aki-aki. Wani Allah meni olohok mata si meuteun. Olohok ngemang kadu teu sangka si jendil boga ilmu bisa nyageurkeun beungeut Kardi. Aya kene nu karasa Kardi? Ok, na bari neuteup kana beungeut Kardi. Duh, henteu aya mah Kang. Mun tadi mun asa barengep atuh jeung meni paranas. Ayeuna mah cepet tiis geuning. Temal Kardi bari nyapakan beungeut. Untung si lain ka dieu euy teu sangka lain bisa tutulung euy. Ceuk Mang Udi siga nu bungaheun. Lain lain bisa diajar mang lah dan nyageurkeun mang Allah atuh urang meminta mah kana bahasa ka maha kawasa Allah Subhanahu wa taala ieu mah ngana parantaran bungku jadi maksudna mah naon teh nu maha kawasa ge nyiptakeun sing sakurna aya di bumi teh ya di dunya teh nya nyata bisa dimanfaatkeun tah ieu contohna kuring tadi naon teh ngancelomkeun keris kujang lain kuring meminta ka keris lain meminta mah kana maha kawasa. Ngan ieu mah minangka perantara bungku mun obat teh mah obat kitu. Geuning mun urang meuli ka toko ge meuli ieu puyer kitu nya. Eta teh perantara tah kitu nu nyageurkeun mun maha kawasa. Kitu nu matak oge. Atawa meuli pel kitu tah. Jadi ge sarua kuring mah kulantaran mah puyerna manyur. Tah jadi ieu teh hartina mah bangsa panyakit-panyakit leungit tah kitu. Sarua we. Cai ieu ge cai tina naon teh diancloman kujang kulantaran hasiatna manyur jadi pokona mah cager ari mementa mah menta cager mah kana maha kawasa mang kitu. Oh, syukur we ilaing boga pangarti mah euy sing nulis bisa tutulung ka batur bisa tutulung ka nu butuh tatalang ka nu susah peupeureun dewek nya geus kolot euy sakieu geus kolot teh boga jape jengkolon-jengkolon acan apa dewek mah. Atuh lamun kitu mah sarua jeung uing ngudi lah. Uing teu boga tuh jampe jengkolan mah. Jampe sing sireumeun teu boga kitu. Cek taslim ditungtungan ku seuring hehe. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
Citra sadaya. Sabada si Taslim nyarita kitu Mang Udi ge nyarita de. Oh, jadi si lain ge Taslim sarua nya teu boga jampe keur sing sireumeun. Matak Mang kuring mah sarua we jeung Mang. Oh, oh. Atuh sajak ih jeung dewek euy. Temal Mang Udi. Oh, mat ayeuna lamun ceuk tepung jeung si Inon heug manehna ngadatangan pikakeuheuleun tong dilayanan. Gancang singkahan lain dewek nganggap ka ilaing eueuh kawani atawa kudu eleh tapi kudu ngelehan maneh. Da itu mah geus sidik jelema hampuraeun. Pokna diamanat ka si Jendil. Amo da kuring lain jelema teu hideung atuh moarek naon-naon jeung eueuh hartina we ngadur ributan jeung Batur Salembur mah era ku Batur. Komo kitu si Inon jeung kuring urut sakokosa inum. Ngan mudah-mudahan we Kang Inon sing sadar nu hartina mah urek nganteur we nafsu. Ulang umar amarah malah sing babalik pikir we ayeuna mah. Heuh, kitu kahayang dewek ge si Inon teh sing babalik pikir. Da dieun teu ge manehna teh geus kolot, geus boga incu, ceuk Mang Udi. Atuh geus kitu mah si Jendil pamitan da puguh rek barang gawe ngalawa Ali, ngala Awi jeung Taslim. Jerut tarurun tuluy ngaleos ka kebon kitu de Kardi jeung pamajikanna Katut Sarti barali. Ngan Sarti mah teu balik ka imah sabab dicarek ku Nyi Romlah anakna bisi Inon bapana nafsu deui. Atuh Sarti ngagugu manehna cicing di anakna. Nya Ani teang kana kitu nama Inon bener-bener ambakna ka si Jendil. Sakitu manehna tas galungan oge jeung minantuna teu mikirkeun kana kacape, teu mikirkeun kana kanyeri. Jerut tulun tuluy ngagedig bari nyoren bedog panjang maksud rek ngajorag si Jendil. Lamun kitu teh mah Inon teu weleh ngagremet tina pasa si Jendil nyaritakeun munyuung ka anak pamajikan Inon. Harita geus nyedak ka wanci asar, pareng si Jendil jeung Taslim masih kene barang gawe, ngomehan pager pipireun imah. Ari nyiana pamajikan si Jendil keur nyaitan poe segon di buruan. Diamparan ku Kadut jeung Diribing, teu kanyahoan ku runyungna Inon geus nyampak ngajegah hareupeun nyiana. Keur ngawadahan segon tina kana tolomong, samalah can kajait kabeh kakaraan anu dina kana. Ada? Kamana Salisia? Cek Inon meni teugeug puguh we nyiana reuwas gentak ngorejat. Hatena ratug suku ngeleper sabab kadatangan ku Inon. Aya naon kitu Kang? Tanya nyiana beungeut meni pias. Montong tatanya kamana salaki maneh? Inon dipopolotot pikasieuneun. Aya keur eta keur kenaon? Inon nyentak. Keur ngomean pager? Téma nyiana teu tatag hatena beuki ratu. Coba geroan ka dieu. Aing hayang neuleubeungeutna. Buru-buru. Inon nyentak deui sirilik nyiana ka pipir. Meni teu sirikna ti tatarajong nyampak si Jendil salakina keur campego reureuh bari ngawaskeun Taslim nu keur mapasan Awi. Kang Maman, kentak nyumput yeuh. Kentak nyumput. Ceuk nyiana bari ngengenyang leungeun si Jendil salakina. Atuh sakedapan mah si Jendil ngarasa kaget ningali polah nu jadi pamajikan bari ngadegdeg. Ari mane kunaon? Ngadon nita nyumput sagala anak aya naon? Si Jendil ngorejat. Itu aya Kakang Inon ka dieu nanya-nanyakeun Akang. Téma nyiana siga teu puguh rarasaan. Pok Taslim anu keur mapasan Awi nanyakeun bari nyampeurkeun. Aya saha nyiana ngadenge téh? Aya si Inon. Nya Kang Inon, Kang Inon nanyakeun ka Maman. Buru-buru nyumput tong aya di dieu. Nyiana ngagegeceg salakina kudu ini. Kekelanan anak eta naon maksudna cenah si Inon makin nanyakeun dewek? Kateuing da cek manehna mah yang leuleubeungeut cer kitu. Oh, ukur hayang leuleubeungeut. Nah, atuh batur hayang leuleubeungeut-beungeut atuh make kerunyeung geumpeur sagala. Cing rek disampeurkeun ari nya mah si Inon hayang leuleubeungeut dewek. Montong Kang, montong disampeurkeun. Hayu ku bedegong nakerna jelema teh nya. Teu beunang dipikanya aku pamajikan. Montong ieu montong. Nyi Ana ngengenyang leungeun si Jendil. Tapi si Jendil teu beunang dihalangan. Manehna ngaleos rek nepungan Inon. Puguh Nyi Anah beki gempur gentak lumpat rek ngabejaan Mang Ginta sabab ingi salakina patelak jeung Inon mangkaning Inon mawa bedog panjang. Ari Taslim harita nuturkeun ngan manehna mah teu nyampeurkeun ukur ngawaskeun ti kajauhan. Ih geuning aya semah. Aya naon Kang Inon nanyakeun dewek? Tanya si Jendil. Si Ganu tenang bari awak dibubuligir beus ku kesang da puguh keur barang gawe. Inon ciciduh di barung kurupa beungeut semu geuneut. Ambek ngahega kadorong ku nafsu. Diburuan sabaraha si Leng? Dibere naon ku anak pamajikan dewek, ha? Pokna ti popolotot.
Kek, ngising labar Kang Inon. Ulawakananya kita teranggen heula nu jelas ngelakarti. Samodea ngadongeng dan radio geninya. Ari teu nyaho mimiti nama komo, bari teu nyaho judulna mah nu didongengkeun teu puguh ngadengena oge. Eta naon maksudna? Pangna Kang Inon make nanyakeun kitu sagala. Nanyakeun di buruhan sabaraha, dibere naon ku anak pamajikanna Kang Inon. Da, kuring mah teu rumasa dibere naon-naon teu rumasa barang pentak anak pamajikan Kang Inon. Sarebu kalinya kuring kurang kaboga ge moal, kuring mah moal pepenta moal. Cek si jendia tetep tenang. Montong rumah kunu jujur sia. Rumasa nyaritakeun perkara dewek kanu jadi pamajikan, majarkeun dewek munyung. Cek Inon mureleng kana beungeut si jendia. Ih, kuring ujug-ujug ngajelaskeun perkara silaing mah henteu ngan pamajikan silaing kamari ieu ngagulik sak nanyakeun perkara silaing. Nyaku dewek dicaritakeun dalamun pamajikan silaing teu ngagulik sak nanyakeun mah keur dewek kada mau ngajelaskeun teu pupugu. Bari dewek teu rumasa dibere naon-naon ku pamajikan silaing atau ku anak silaing. Cek si jendia nyarita jadi kagok ayeuna mah geus kepinuh ku hawa nafsu. Ngomong nage kasar gariha ngalayanan caritaan Inon. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso, ngaso. Pada harita si jendia nyarita Inon nyarita deui. Cara kitu teu balik deuleus sia. Dinyana ge dewek ngalampahkeun kitu da moal rek ngarugikeun, moal rek nyusahkeun ka ilaing sia. Nah, mani ateu teuing bibir teh. Sanajan gewek teu hayang dirugikeun ku deuri batur ge teu hayang nyusahkeun batur Inon nya. Perkara dewek nyarita kitu ka anak pamajikan ilaing mun dong jadi pikiran teuing. Rumasa jeung henteuna gumantung kana batin ilaing sorangan. Batin mah teu beunang dibawa ieu nyok bohong. Nu hartina mah batin mah teu weleh nyaksian kana sagarupa nu rek dipilampah ku diri urang. Lamun si Laing teu rumasa ngalampahkeun sakumaha nu dicaritakeun ka anak pamajikan si Laing, geus we tong make jeung dipikiran ari nya mah teu rumasa. Tema si jendil. Tapi aing mah teu ngeunah deuleu. Lamun teu ngarasa teu ngeunah, rek kumaha ilai? Ontong tajanya si lasun lah ditarok si kuing kubatokna deuleu. Inon ngancam sedeng nu diancam ka laseuri. Nyaan gede hati euy. Make rek narokulu sagala. Dikira gampang rek narokulu teh. Mana sina suluh atuh. Teuing lamun si Laing rek narokulu pada mah. Tahulu lisung mah. Si jendia si ganung ngahaja mah panas kana hate. Kurang ajar si lasun. Siuk Inon teu sabar ngalua ngalugas bedog kalawan disabetkeun rek nigas beuheung. Tapi si jendia cukup rikat manehna gentak ngareuneu keblos bedog Inon nyamos. Ukur nyabat kiliwirna angin sore. Siat Inon nyusul tepus rek ngabajeg suku. Muk jeleng si jendil ngajaul. Miceun pibah yaeun atu teu matak aneh. Inon tambah nafsu manehna nigaskeun bedog kakenca kakatuhu maksudna marek nigas tak-tak.
si jendih lewih cingce ngalugat legotkeun awak. Pros-pros serangan bedog ti Inon sababara kali gagal. Inon ngaluarkeun sora bari nyeredeg nyudukeun congo bedog nyolocos di lelempeng kada beuteung si jendih. Si jendih ngagorowok bari ngajaul mapakan sira Inon. Solontod Inon nyolontod kedak tarang tidagor kana golodog. Kilak malik terus ngababi buta nyabat-nyabatkeun bedog matak pipaureun. Harita si jendih luluncatan sakapeung brek depa teu beda ti lodaya. Harita para mitra Inon kulitik plek seseket bedog ti Inon nyeblok kana tan. Tarina marek narok sira si jendih nu keur ngadepong, tapi teu hasil sabab si jendih rikat ngagulitik ka gigir. Korejat nantung bareng jeung malikna Inon, wuk bedog ngolebat ti gigir rek naron nigas cangkeng. Jeleng si jendih ngajaul malah cucur harita dina siraheun. Sanges napak kana taneuh Inon tambah garang, atuh si jendih tambah rancing geus hese rek diarahna. Disabet ti kenca ngalegot ka katuhu, disabet ti katuhu ngalegot ka kenca, disabet ti handap ngajaweul, disabet ti luhur brek depa. Ngan kitu jeung kitu pola si jendih micin pibayaeun bari manehna can ngayakeun perlawanan. Sedang di sisi kebon deukeut imah si jendih ngaregreg jelema nu nyaksian, samalah Mang Dinta ge aya bari dipuntangan leungeunna ku Nyi Anah pamajikan si jendih. Kitu deui Mang Udi jeung tatanggana nyaraksian. Tapi saurang ge eueuh nu wani ngaregeut ngadadeukeutan, sok komo misah sigana teh sarieuneun ku Inon. Sabab katingalina siga nu keur garangna kertur ngababi buta. Aduh, Mang, kumaha atuh bapana budak sok sieun cilaka, buru-buru pisahkeun, Mang. Ceuk Nyi Anah bari ngadegdeg ngarasa paur ningali Inon nya menyabet-nyabetkeun bedog. Cicing we Anah, cicing. Keun hayang nyaho tepi ka mana ka becusna si Inon teh? Sing percaya ka Mang, moal salaki Nyai mah moal cilaka. Ceuk Mang Dinta siga nu gede kayakinan si jendih moal cilaka. Tapi keur Nyi Anah tetep hariwangeun. Dititah cicing teh Nyi Anah mah anggur gegerewekan ngagegero si jendih salakina nukeur dibareng ku pibahayaeun. Kang, Kang Maman, geus nyingkah tu nyingkah Kang, Kang Maman. Kitu gegerewekanana Nyi Anah. Dikersakeun si jendih ngadenge sora pamajikan gegerewekan make ngareret sedang pibahayaeun nampu. Atuh puguh para mitra, eta kasempatan digunakeun ku Inon. Siap, Inon ngagorowok bari nyudukeun congo bedog. Lempengan kekemplong si jendih nukir balanga. Kilek rengkog si jendih ngarengkog. Sanajan kekemplong salamet dapugus si jendih nukir balanga, seseket bedog ngagaris kana puhulengan. Serap berbayi getih tina puhulengan ngaberbayi. Ino nyusua tepus nyabatkan bedog rek nyabat beheng. Tapi ku ayana si jendih rikat dongko bari hati jadi panas. Sabab Inon tebenang gisabaran pisan. Keblos bedog nyamos samalah awak Inon rada murilit. Kabawaku hematin bedog sabab jemake perhitungan. Waktu si jendih dongko cepet pisan pigelang lengan Inon ditewa. Kep! Gurinyel lengan Inon ngagurinyal. Sabab diparieskeun ka gigir. Sedang siku si jendih nu kenca ngabadug kana iga. Dekret! Inon ngerejet. Tapi bedog mah tetep pageuh ku dasar eta. Puhu lengan Inon dibanting ti gigir. Dekpluk! Bedog murag kana tanah. Harita Inon basi keneh hojah leungeun anu kenca ka tukang newak punuk si jendih. Inon ngaluarkeun tanaga bantingan ngabanting awak si jendih ka hareup. Curalit si jendih ngacuralit ka hareup. Disangka kuna nyaraksian mah si jendih teh ngageblug atuh kana taneuh. Tapi buktina si jendih datang nangtung bari cepet pisan si jendih ngirimkeun dua jurus sajajar dibarengan ku sora nu ngagorong. Cenak! Dayag-dayag bru Inon ku waktu ieu ti jengkang nangkarak bengkang. Leng si jendih luncat bari ngarawel bedog Inon nu ngagoler dina taneuh. Liek dada Inon ditincak beuheungna di santongan congo bedog. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso ngaso. Thank you.
Mitra sadaya, jeleng si Jeni luncat bari ngarawel bedog Inon nga goler dina tanu. Leyek dada Inon ditinca. Beuheung bisan tongan congo bedog. Oja si begu, ceuk si Jenil ambekan ngahega. Geus kitu mah Inon teu bisa budi ukur leungeun rangah bari ngadigdeg taksiran sieun digorok beuheungna. Hayo sia lain leber wawanin sia teh, ha? Usik sia. Pokna bari suku si Jenna, bau suku si Jenil didedet-dedet kana dada. Pok Inon kakara nyarita di barungku ambekan ngahega. Ampun, Jenil ampun. Hampura dewek Jenil. Hampura Jenil. Cek Inon kakara nyebutkeun ampun kalawan minta dihampura sagala. Tapi si Jenil can nurunkeun suku tina dada Inon kalah tuluy mencerong. Tuh, tinggal yana percaya ka mang. Tong make hariwang-hariwang ku si Jenil ada muara geragu ata-ata. Geni itu si Inon malik ditincak dadana ku si Jenil. Yuai da urang sampeurkeun gerayu. Cek Mang Dinta tuluy nyampeurkeun ka si Jenil. Dituturkeun ku Nyi Anah samala nu sejen ge aya sababara urang nuturkeun. Sedeng tatangga Mang Udi tibeulah kulon meuni ngageder sarurak samala anu acreug-acreugan. Urse, gigibrig, oh hidup Jenil. Hidup Jenil, hidup. Atuh pugu para mitra timbarowok tatangga Mang Udi ngarasa atoh dume si Jenil unggul. Sanggeus Mang Dinta nyampeurkeun cag suku si Jenil dicecagkeun tina dada Inon bari si Jenil nanya deui. Cek udang siling Inon, rek naon deui nu dipetakeun ku Ilaing? Cek si Jenil. Harita sedeng Inon ditanya kitu teu nemalan ku Niang Nangtung tuluy ngareret ka Mang Dinta. Telemek teu nyarek leos we Inon ngalewas kebat balik ka imah. Akang geuning eta leungeun di paloboran ku getih. Cek Nyi Anah kakara ningalieun kana leungeun si Jenil salakina rada muringis. Cing dewek neuleuh Jenil. Mang Dinta ngilikan puhu leungeun gudawang ka beset bedog. Lah, jamak sakitu mah jauh kene kana peujit deuleuh. Mana daun bobodotan ka ditu anah geureus jeung rangasu. Mana daun bobodotan mah kumaha heula nu bersih nya? Pokna. Teu harese Nyi Anah ngaleos ka pipir ngala daun bobodotan. Ari Mang Dinta harita ngabubarkeun jelema nu ngagimbung di buruan. Kalacat si Jenil unggah dituturkeun ku Taslim jeung Mang Dinta samalah Mang Udi ge milu, milu unggah. Siga nu hayang nyaho kana pasualan si Jenil tarung jeung Inon. Teu lila Nyi Anah norojol katepas bari mawa daun babadotan meunang ngarieus jeung rangasu diwadahan kana pilingseng. Ceg ku Mang Dinta ditampanan gereyem ngajian heula ubar. Geus kitu ditaplokeun kana leungeun si Jenil nu raheut. Kerjet, kerjet si Jenil kekerjetan. Taksiran karasa perih tuluy dibengkeus ku lawak bersih. Dipikir-pikir manyaan si Inon kawas teu hideungna teh. Eta kumaha mimitina Jenil? Cek Mang Udi nanyakeun ka si Jenil. Mimitina mah manehna wae datang sorangan ka dieu mah. Kuring ge kabejaan ku inung budak, da kuring jeung si Taslim keur barang gawe di pipir ngomean pager. Barang disampeurkeun ujug-ujug ngomong kasar nyebutkeun, teu suka disangka munyung. Saterjema kuring moal ngayakeun tindakan sabab karunya ningali warugana batan sakitu. Atuh kulantaran manehna neug dreug bae ari katamah-tamah leungeun kuring kabeunangan. Nya tu kasabaran kuring teu leungit timbul nafsu. Harita dada ku kuring ditotog ku dua peureup terus ngajengkang. Geus kitu malah ku kuring ditincak we dadana bari santongan congo bedog bawana kene. Tah geuning bedogna ngagoler kene dina taneuh. Teh mah si Jenil ngajelaskeun sawajarna bari nunjuk kana bedog nu ngagoler di buruan. Tuh, sakitu mah si Laing aya kene timbangan euy. Lamun seug ninggangkeun ka jelema nu kitu-kitu wae mah bari si Inon ditincak dadana. Dah, si gana congo bedog geus masuk ke kana ganggerongna. Sakitu mah si Laing kawilang sabar euy. Cek Mang Udi muji kana kasabaran si Jenil. Waktosna seueuh. Dewi kadieu heula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Berit Bodas karangan dua tatang dina bagian K35. Insyaallah enjing urang teraskeun deui para mitra bagian K36. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga permios. Thank you.